Salam Jorang Squad. Kuapan atuh euy daging ayam saeutik mah euy. Nanti selain kuis, ada juga lelang, lelang jaket. Lelang jaket, harga tertinggi bisa ambil keuntungannya atau uangnya. Nanti kita dikumpulkan buat donasi juga ya untuk kuis buat pemenangnya. Bila mana nanti ada pemenang, kita sepakati dulu ya. Untuk pemenang dikenakan pajak. Maksudnya pajak di dia ditebus ya hadiah 20.000. Jadi misalkan kuis Oscar ikutan dapat kaos. Untuk mendapatkan kaos ini ditebus 20.000 ya. Alright lah. Nah, si 20.000 ya jeung naon? Kita satukan lagi buat donasi. Jadi angger. Inti nama ya cara donasinya sosial juga buat saudara kita juga. Ya, kuis lah, kuis lah, Kak, eh. Kuis lah, ya, ya. Pembina keur ulang tahun ayeuna. Pertanyaannya, pada tahun berapa Anu ke-50. Pembina dilahirkan? Tahun, tahunnya. 74. 74. Ulah waka ngajawab mungkin geus ditunjuk ngajawab. Naon Mang pertanyaanna Mang? Godong, godong, oi. Ah, dibejaan anjir, polisi eta. Anjing ngotak. Anjing salah. Acan ditunjuk kan nungguan ditunjuk heula, kali ngajawab. Ini tuh, tuh. Siap. Engke geus ditunjuk, berapa umur segera tapi muka. Ulang, ulang, ulang. Sok, coba. Urang. Sok, 70 anjing. Genep-genep. Kalkulator atuh. Umurna eta mah lahirna. Lahirna. Berarti Umurnya kurang kali anjing. Ah, Kela, licik di bejaan bangun Anita. Kasih, kasih ganti deui, ganti deui. Ulang, salah. Kamari geus viral euy. 24 ya aing sok. 53, 53. Ganti ganti ganti. Salah. Ukuran cangcut teh men ge. Itu KJS. Ukuran cangcut Om Dado baraha sok ayo sia. Anu gampang, anu gampang. Double XL beunang aing. Tanggal lahir KJS. 15. 15 Desember. 14 Desember. Pertama tanggal 10 kita kumpulan, tanggal 14 Desember diresmikan. Dosa, dosa da ieu nu jieunna. Coba kena ya, kalau sebagai salah satu bentuk penghormatan oke. Yo yo yo. Tunjuk kelas saha, tunjuk. Tunjuk ku aing anjing. Dua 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 dua. 20.000. 20.000. Tebus 20.000. Tebus 20. 20. Anjing ini jujur goblok jeung boneka. Oke, oke atuh. Tebus heula eta kaos. Kaos. Pertamaan aing mah teh. Mang, urang bere pertanyaan Mang. Kaos Viking Jakarta ya, alhamdulillahnya Mang Deni nyumbang kanggo KJR. Ukuran. L. Pertanyaan. Pertanyaan. Kaos jersey sumbangan dari Viking Jakarta ukuran L. Pertanyaan. Siapa yang pertama kali membuat trik rek ele, rek menang, rek enak, rek ewean? Fitro. Fahrul. Wah, benar. 20.000, 20.000. 20.000. Itu kartu. Ya mah. Menang. Si aing, si mau, mau aing, mau Bandung. Loyalitas ulah tanggung nu di kota nu di kampung. Urang dukung Persib Bandung. Si aing, si mau, mau aing, mau Bandung. Alhamdulillah ku ayana naon Lurus Sleman KJS seolah-olah bangkit deui. Ayeuna bangkit deui ngahiji salila salila KJS teh sare ayeuna hudang deui. Sebenarnya momenna pas pisan ane syukuran syukuran KJS nu kaopat nu insya Allah pada dilaksanakan sasi Januari insya Allah ya gitu we ti simkuring mah. Ya, siap. Mudah-mudahan KJS tetap kompak. Mun aya permasalahan naon riungkeun dina forum. Tong sampai di luar forum. Hiji deui. Naon? Cing nyaah ka pamajikan. Cing nyaah ka pamajikan tong poho ewean. Asik. Sip.